selera masih kena dias dengan dias petapan dan budaya di acara tahun disun akarabat sisma bagai kokok neraskan hancar katuna dina dinten kembali cicer na haji kasaten dina dinten ayana insyaallah orang neraskan bagian anuka 48 mitra-mitra mudah-mudahan di acara dongeng teh dengan cantum gentang libur kalau pengberah mana hiburan kamu mitra-mitra sadayana di mana wae ayana anu menuju di damel di pabrik-pabrik anu menuju icalan di pasar di mana mudah-mudahan di acara dongeng teh sehingga cantum gentang libur kalau ya atuh kukituna atuh nuhun pisan kana tos masihan subscribe-na anu tos kadukung kana channel ieu mitra-mitra supaya teu nyanggolong teuing kana waktu mangga tuh urang dilajengkeun wae di acara dongeng teh wilujeng ngadangkeun rung. Pamirsa sadaya, tina dinten kamari teh nalika Henry tos dugi ka bumina Nengwati dina ngajajapna. Harita Nengwati nyampeurkeun kana jadi indungna. Gabrug harita ngagabrug kana jadi indungna. Alhamdulillah, anda bisa diselamatkan berkat Kang Henry. Minyak tuh gelis, kami pun dikacir-cirisan di tengah. Hari-hari ta Henry, anu keur ngajanteng bari ningalikeun Kak Nengwati jeung anu jadi indungna keur pagabrug-gabrug. Hari ta bapana Nengwati, pok atuh ngobrol. Kak Henry, Kasep, mangga tuh karena lebat, ibu na, guys, iya tamu na tuh bawa kajrohela. Ya, mangga tuh ada kalbat. Hatur nuhun bu, harita Henry, jeng sakabeh nu aya didinya katut Pak RT oke, ararasup, iya asup ka imah, bapak na Henry, terapi bapak na Nengwati. Sanggis area di jero harita indungna jeung Nengwati nyodor-nyodorkeun susubuh terus nyaritakeun timimiti manehna lalana leumpang tug papangih jeung para karaman anu keur ngagotong Nengwati kabeh dicaritakeun eueun kaliwat atuh puguh we sakur aya di dinya anu ngadengekeun garogodeg bari jeung ngut-ngutan lantaran tetela Nengwati disalametkeun tur eta jajaka teh anu ngaran Henry bisa ngelehkeun anggota karaman anu kawilang sararakti. Aduh, alhamdulillah ari kitu mah geuningan kasep bapa teh jeung didieu sakeluarga geuneng. Kacida pisan nganuhunkeunana. Duh, kedah kumaha mulang tarima. Ah, teh seueur kedah seueur emutan, Pak. Ku salametna Nengwati oge. Urang sadaya penginten tos. Alhamdulillah. Cek Henry harita bari imut gagelang. Ibu na, geus asak acan masak sanggup teh ye. Bisi jang Henry. Iya iya bili. Laparin. Tos bapak, ke sekedap dulu ye. Nuju nyayur hula. Oh. Ke aturang arariung di dionya. Duh, mendingan repotkan pisan pak. Ay, tuh. Nah, mendingan repotkan naon. Tekung sinilah harita Nengwati jeung anu jadi indungna dararatang bari nararangeuy sangu dina wadah atawa nepi dina boboko atuh indungna oge sarua nangeuy deungeun sangu
anu kakak dipasarkan harita aya lauk cair, lauk asin segala rupa makhluk kadaharan di kampung. Tapi kadaharan eta tetela mantak nikmat sanajan dahar rasa ayana, tapi memang karasana ku Henry jeung nu aya di dinya nikmat komubari jeung ngariung. Harita Henry dina daharna meuni ponyona keranan. Maklum Henry teh ngarasa capek tos leumpang anu segitu jauh. Nah, ari nengwati harita gawena teh kurara treret we ka Henry anu keur jongjon dahar. Pok dina hatena ngomong, "Kang, tetela geudingan anjeun teh lalaki anu bageur. Aing mah teu kuciwa. Kumaha deui lamun aing diparangkeun ka manehanna?" Ceuk nengwati harita bari leuteu kana beungeut Henry anu keur tungkul bari dahar. Ari Henry anu keur dahar hatera galecok. Sebenarna mah aing karunya kana kaayaan ieu manusa. Ieu si Mamang jeung sakeluarga meureunan mela-melaan aing nyuguhan buat tingtimana buat ceuk Henry harita. Keah, lamun aing rek balik mah rek dibahanan we yang sakalieun balanya. Anehna mah. Henry boga pikiran kitu. Ah, Jang Henry kalah ngalamun. Sok-sok ditambih deui ieu. Ya, Jang Henry sok ditambih deui ieu. Mumpung nikmat gerari ngeriung kieu mah. Mohon pak, atur nuhun pisan. Aduh, alhamdulillah ya tos wargi ya. Ceuk Henry harita bari nyodorkeun antanapi bari nyorongkeun piring anu geus kosong. Katingali Henry harita ngocok-ngocok leungeun dina tukangin badana. Daharna geus beres. Ya kitu di Pak RT. Atuh sakabehna harita dahar geus areng geus sandeui. Nuantukna harita ngarobrol. Nya pok harita bapa nanenggati ngomong. Lain. Ari Jang Henry teh banyar karang pamidangan teh di paling mana atuh ieu teh? Mohon bapa teh. Teu acan naros teh tadi teh. Oh, hari abdi mah banyar pamirangan apa kawit mah di kampung Baliuh. Kampung Baliuh ke. Asa pernah nguping bapak ya kampung Baliuh teh paling mananya? Oh, kampung Baliuh sanes kampung Baliuh panginten. Istana Baliuh gitu. Mohon pak, laras pisan tidinya. Aduh, atuh tidinya mah. Istana para jawara tidinya mah nuka koncara kemana-mana. Ya gitu pak. Cek Henry harita. Caket eta teh tidinya teh. Caket pak. Henry encan ngabejakeun yen manehna anu ngabogaan istana Baliuh teh ayeuna keur ngalalana lantaran tugas ti Eyang Raksadipa. Caket pak didinya abdi teh. Nya di kota Baliuh we paminten. Oh, nya. Sae. Bilih bade laleson atuh. Iya udah geningan lumayan ya, terus rada poek ya. Mohon pak, turun pisan, kalasan mohon buka abdi teh itu rada. Ralinu ya. Nyatang, tos kaya jangan pengen tentos seur pertarungan. Atau kedua nanya, tos jalan anu sakitu ngapah teh. Oh, kacida pisan tebu, kenapa ngapah teh pengen ten. Mohon pak. Harita Henry dianterkeun ku Kuningwati nuju ka kamarna lantaran Henry harita tegerna awak cenah kitu. Nuantukna harita Henry monok didinya sapeuting. Waktu teu karasa hayam jago geus karongkong geus kongkorongok. Panon poe teu beulah wetan geus muncul. Cahayana nepi ka hibar nyaangan sakabeh alam. Kulisik harita Henry ngulisik terus hudang. Aduh, aya ku nikmat aing sare ieu. Ceuk Henry harita bari luak liur terus kaluar nangtung kaluar ti kamarna. Katingali harita nengwati keur diuk. Wati, ari jaman teh palimana? Ceuk Henry kawati nanyakeun cai. Pengker Kang, kitu ku abdi urang dijajapkeun. Ceuk Wati harita bari init ka dapur, maksudna marek nyokot anuk.
Kang, iya nukna sareng pembersihna. Oh, mohon, mangga. Ari eta anu diangsorkeun ka Henry. Nus saterusna Henry ngukig ka cai di barengan ku Wati. Sanggeus nepi pok harita Wati ngomong, "Kang, tadi dieu Kang dengan ieu mah geduh." Biasnya ah tina naon cek Henry harita bari asup ka jero sumur maksana teh katampian gitu, di pamidi kampung mah katampian tegung sirila Henry geus balik deui sanes manehna babersih barang sup ka imah harita ka ambeu ku manehanana cai kopi anu ngahliwir haneut keneh. Harita katingali Dewi Wat, Neng Wati keur diuk yang hareupan dahareun anu aya di dinya. Kang, ieu kopina geura dileuweut heula, raos enjing-enjing mah. Mohon, atuh mohon. Ceuk Henry harita bari gek diuk di hareupan Neng Wati. Sanes kitu Henry nyokot gelas anu dieusi ku kopi anu pahit. Wati, ya ditampi atuh ku Akang. Mohon Kang Mangga. Regot harita kopi di asaan ku Henry. Diregot seutik saeutik karasa asa aya anu nyurungkui kana jero beuteungna. Lantaran hawa anu tiis didorong ku kopi anu haneut keneh. Harita Henry kadenge pok ngomong, "Wati, kumaha Kang?" Tetela di daerah dia tegeningan raos udara na sejuk teras daerah na oge manira resiki pokoknya mah raos sih. Mohon Kang tunggu ge akan kerasa di dia. Kumaha nya kerasa lah. Barang harita keur ngobrol kitu. Kadenge harita di luar aya nu gegerowokan. Wati. Wati. Saha eta teh Wat? Kang. Eta teh gini. Anu calon caroge abdi teh. Oh. Bade naon panginten bawa-bawa cemburu panginten ka Akang? Pihak kuat tukang kan akan menyelamatkan abdi. Arita kadenge deui anu gogorowokan tetela geuningan lain kur eta jalma anu gogorowok teh aya kana tiluanana. Keluar ulah si cing wae di jero deui teh. Anu aya di jero tamu anu anyar keluar. Harita tetela eta ngomongna teh ditujukeun ka tamu anu anyar. Tamu nu anyar mah iwal ti Henry cenah cipikirna di dinya. Wati. Eta mah geuning ditujukeun teh ka Akang. Jiga-jiga nama amekeun ka Akang panginten nguping atau napi parantos ningali panginten urang leumpang berduaan dina dina kamari teh. Ya sekang teu ning kaluar lagi bahaya pisan Kang kami akan keluar mah aduh nih. Urang keluar. Rasieun tamanaon. Mun teu daek kaluar ku aing dikusu dieu. Ceuk eta jalma ngomongna manis sarugal na karana. Ari Henry barang ada yang kawas kitu atuh pok we ngomong ka Wati. Wati, antos anu teh sakedapnya ku Akang urang di jelaskeun. Kang, hati-hati Kang. Anjeun mah udah pindah puguh. Tenang we. Cek Henry harita bari ngoloyong init kaluar ti imah. Berai harita mugakeun panto. Barang bre harita katingali. Aya lima urang jalma anu ngarora keneh. Awakna saraseg. Jadi ilaing euy. Anu kamari mangawa kabogo dewek teh. Harita. Henry imut ngagelenyu ka jelema anu ngomong teh bari pok ngomong
Ari anjen saha? Teu perlu apa? Dewek saha ngan anu jelas si Wati teh milik dewek. Oh, berarti anjen teh pisah lakieunna si Wati. Geuning hafal si Aing. Nya panan di dinya anu ngomongna. Cek Henry bari leumpang lalauran turun tina tepas harita ka karatana. Sog harita nu saurang maju. Urang mana si lain teh? Make jeung wani-wani mamawa kabogoh. Dunungan dewek. Oh, jadi eta teh kabogoh. Nah, atuh lamun bener mah eta kabogoh. Kamari ampir-ampiran nyawanan teu katulungan. Ka mana atuh kamari? Ceuk Henry malikeun. Setan, kalah malikeun kalah kitu sia. Nya, kaula nanya, kamari ka mana? Sabab Neng Wati kamari ampir telat sakeudeung deui, telat setengah jam nyawana geus moal katulungan. Eueuh anu nyalametkeun. Sugan aya nu nyusulan mangrupakeun kabogohna anu tangtuna boga jadi kawajibanana beureum jadi kabogoh mah. Bela kanu jadi calon pamajikanana. Goblok sia setan, make jeung ka aing mamataan sagala. Lain mamataan. Geus kan. Ulah diajak ngomong wae atuh. Sikat kainya. Goblok sia. Harita anu disebut kabogohna Wati. Narajang make peureup anu buleudna keranan. Yuk sebro. Narajang ngan orok kaya anu ditarajangna teh hiji jawara anu memang elmuna geus mancing atawa napi ngabogaan pangarti anu memang luar biasa. Harita barang harita peureupna nepi kana pelebah beungeut Henry. Henry teu ngakileukeun awakna. Atuh nu antukna peureup harita ngababuh kana pelebah beungeut Henry. Hiuk kedeung. Das, kedeung. Das. Aya kana tilu kalina. Beungeut Henry cerek-cerek make peureup anu gedena karana. Ari Henry lain ningkahan panarajang, tapi ngadon imut ngagelenyo. Ciga anu suka nakeranan di tengah ku eta jalma. Atuh puguh we, harita jalma anu neungeul ka Henry mundur ka tukang aya kana dua lengkahna. Lantaran kaget, lain Henry anu rubuh tapi leungeunna manehanna anu memang nyeri anu luar biasa lin ibarat ngababuk kana karang anu rangetek. Kurang ajar sia. Kapleg naon sia teh? Awakna tias-tias teuing. Piraku Kang, bener. Cikan ye. Harita nu saurang deui lengkenek harita masang kuda-kuda. Seungeus kitu sebelut. Nacongkeun sukuna harita. Dengal pisan kana pelebah iga burung Henry. Hiuk keduk. Cul harita. Sukuna nepi ka ngat mancul malik deui ka tukang. Lantaran manehanana ciga nalapung besot anu memang dina jero karung. Barang harita ngat kedebuk mancul ka tukang. Etes jelema teh ngekurubak. Ngekurubak langsung ka tukang namru anu luar biasa lantaran ibarat di alungkeun ku tanaga anu kacida rosana. Kunaon sia? Aduh. Kang, ieu jelema teh geuningan sakti, Kang. Sapuluh sakti ge ku bedog mah meureunan teu rak lain. Harita serepet anu duaan cabut bedogna. Kukukukuk. Harita bedog ditarajangkeun ka Henry. Ari Henry ningali bedog anu datang dua nana harita ditepak make curugna. Yuk. Bedog harita dua nana baruntung ibarat disabat ku pedang anu seukeut na seukeut atuh puguh anu opatan harita babaturanana kabogohna Wati munur ka tukang aya kana lima lengkahna nyingkahan Henry lantaran manehna ruas aya jelema anu kasaktianna memang bener-bener sakti. Ari urang kampung eta
Tarang ningali anu ribut kitu, bebeja ka babaturanana. Atuh rob harita jalma anu sakitu lobana ti kampung eta teh. Hareung. Ningali anu tarung ragot nakrana. Ari Henry pokomong. Mana deui atuh ieu teh? Kursaki itu kemampuan teh. Atuh ulah hohoah kali sakitu mah. Percuma. Kau kuring keur ngopi heula ieu teh. Ceuk Henry bari ngalengkakeun sukuna rek menu maksudna rek balik deui ka jero rek asup ka imah. Tagoan sia kurang ajar. Nah, make jeung wawanianan sia make jeung init sagala rupa. Ceuk kabogohna wati harita. Aya naon deui wae? Cik, aya naon? Yeuh. Sia can ngasaan ieu sugan mah. Harita serepet. Eta lalaki teh nyabut pedangna anu kagurilap pangun seugeutna kerana. Jang naon eta pedang teh? Ceuk Henry harita ngomong ka jalma eta bari rada seuri semua ledek. Kurang ajar sia, rasakeun yeuh. Kyuk kyuk kyuk. Eta pedang soranan bi ka ngahiung lantaran dibuat babit ka ditu ka dieu. Arek nyesak awak Henry. Ari Henry anu memang notabena buka pangarti anu luar biasa ningali datangna pedang harita nyingkahan sakolebat manehna leungit tina serangan musuh. Cerilat cilang kolebat les harita Henry ngiles atuh pupuh we eta jalma anu ngabubat babit pedang teh kahilangan awak Henry bari culang cileung. Henry harita nyampakeus aya di tukang. Hey, kuring geus aya di dieu. Ceuk Henry harita na manikot tenang na keranan. Atuh puguh we sakabeh jalma anu aya di dinya eak-eakan surat bari jeung keprok sagala rupa lantaran ngarasa suka ningali Henry anu memang luar biasa. Barang ret harita Henry teu miceun kesempatan deui. Balebah pisan irungna eta jalma disintreuk ku Henry ku curuk-curuk anu dieusi ku tanaga batin. Yuk plak duk ya ya cleng harita pedangna ngacleng terus nancep dina sisi imah anu Neng Wati. Ari eta jalma cucuralitan aya kana tilu curalitna. Cer tina getih tina irungna harita kaluar getih lantaran sintreukan anu nganung tanaga ciro anu luar biasa. Tumibana eta ka jalma geus teu bisa hudang deui. Ampun. Harita Henry nyamperkeun lalaunan bari imut ngageleng. Kumaha? Nah rek diteruskeun deui tarung teh. Ampun. Ampun. Aduh, ieu mah rupa-rupa wae. Nu matak ieu, Lur. Jalma teh ulah boga asa aing. Boga pangwanina asa pangjagona. Buktina geuningan kakarasa gebrahagan anjeun geus pada ieu teh. Ceuk Henry harita mematahan ka eta jalma. Aye eta nu dipepatahan boro-boro bisa ngomong harita ku kekerungan we. Yang baso. Ceuk eta jalma. Ari jalma-jalma nu araya di dinya kabeh anu nyaksian kana ngadu jajatena antara lima urang jalma ngalawan hiji jajaka anu ngaran Henry. Ningali harita eta jalma rubuh ninaleungeun Henry sakabeh jalma anu aya di dinya eak-eakan ibarat ningali nu ngadu bagong. Harita aya salah sahiji warga kagok katujang perenan we tuman jalma kitu mah naon hirup di dieu oge kur ngariweuhkeun unggul
cek eta jalma. Teuing teu beulah mana jolna eta jalma teh. Atuh sakabeh jalma anu aya di dinya luak dieuk neangan ti mana eta datang ngesora. Tetela jiga nama eta jalma teh ngomongna bari nyumput. Ah, saha teh tadi nu ngomong teh sok sa omong-omong na kumaha lamun manehna balas dendamnya. Nya nya eh jalma teh kumaha teh? Saha deui? Ai sora-sorana mah sora si Ikin teh. Usaha hafal. Arita Henry nenangkeun ka sakabeh jalma. Tos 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 tos. Jalmi anu model kieu mah sanes kedah dipalehan, sanes kedah ditandasa. Tapi urang dibimbing supaya ieu jalma teh janten jalmi anu berguna. Setuju? Setuju. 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 Hari-harita keluargana Neng Wati maralohok we cara lawak lantaran tetela manehna teu nyangka jalma anu dihareupeunana teh boga ajen pangarti anu luar biasa anu di kampung manehanana mah atanapi di desa manehanana can mangihan jalma anu kagagahan samemeh kitu. Bapak nah eta teh bawa-bawa. Bawa-bawa naon ari maneh? Eta geuningan meni geus sagetrakan kitu geus malah muru eta tu bari saurang deui. Mohon Umi. Bukan karaman anu maling urang di oge. Anu namina teh si Abah-abah teh ya. Geus sagetrakan tos we. Leuleus. Apal Arita Henry nenangkeun ka sakabeh jalma. Tos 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 tos. Jalmi anu model kieu mah sanes kedah dipalehan, sanes kedah ditandasa. Tapi urang dibimbing supaya ieu jalma teh janten jalmi anu berguna. Setuju? Setuju. Tapi harita barang keur kitu tetela waktosna kabujeng seep. Mitra-mitra kaum dagu sadayana cak aturan tumah dina teu kika dieu nya waktosna kabujeng seep insyaallah dina dinten ieu urang teraskeun deui dina carios anu sami dina channel Sisma Bakekok channel urang sadaya nya tong hilap dukung teras channelna Sisma Bakekok ku jalan subscribe-nya. Kalian ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.